Patria dahlan, uring orang Sunda ya, aing ti Garut orang Sunda asli ya, tah iya orang Banten ya, tah saha ulah ngomong bahasa Sunda hayang diragaji, hayang tusuk meureun keburu cing wae. Naon henteu Sunda artina susunan dasar negara. Deuleuh sadenge Ulah sawenang-wenang maneh. Ah wae. Kita Sensok wae. Ya, orang Sunda paham. Duduk. Hey yo, aji aing tengena orang Sunda ngomong Sunda dititah dipecat. Dihakan ku aing anjing. Digares ku aing. Karek jabatan sakitu geus wani ngomong kitu isi otak na kamana malu sama gelar bapak. Hei pa, jaga bicaranya, jangan jadi benalu. Sia cuman babu, logikanya kemana? Dapatkah dipercaya? Toleransi tak ada. Belajar lagi sila kelima. Bongan saha mimitian maung sare ditincakan bongan saha babakaran jadi sia kahuruan. Untuk apa ilmu tinggi tapi tidak mewakili? Untuk apa berbicara tapi etika tak ada? Hei pa, tarik ucapannya, yang anda senggol itu tanah kita. Hei bung, jangan seenaknya, ini Indonesia bukan Amerika. Raden Ipok, peace out.